bikang pundungan amat. Ngaco dia hayang manehna hayang ngertikeun, tapi rek hayang ngertikeun. Pusing kana aing mah tuh. Lot, si Fikri lain. Kayak kayak kayak. Dia ada curhat. Ih, nah goreng-goreng nama. Oh, oh. Aing geus ayo, teangkeun OTW. Siap. Woi, dia keur naon? Atuh biasa mah keur di dia ya, keur diuk mah aing. Galau lawan cara cela jelema teh. Keur kieu bae aing tuh neuleukeun kotok keur naon teh nya ngobrol nongke. Ih, beungeut-beungeut teh mah kos kotok geus dahar karet bae dia nya. Oh iya, mau bisa ngabohongan akang. Atuh keur kieu mikiran bikang aing, bikang kitu kieu salah bae aing. Ih, dia mah bikang di pikiran. Puguh bikang mah kitu. Ongkoh aing di ngertikeun tapi teu ngertikeun. Sanarian dia bijak. Ih, aing kieu pengalaman saeutik mah. Mending kieu kieu mah mending aing milu jeung aing. Sugan manggih perawan. Eh, aing, ayo aing, OTW aing. Ih, itu nah tangkurakna kadang ya. Kadang kira budak. Jaga goreng-goreng heula nah geus kitu atuh. Teangkeun ulah, teangkeun ulah, teangkeun ulah, teangkeun ulah, teangkeun ulah. Teangkeun ulah. Aing teangkeun bae. Ya. Ai ai panggih dia deui bae, bosen kaleuleuna ge aing beungeut kitu mah. Heuh, ieu dia. Ih, aing. Jodoh meureun. Heh, haram najis aing jodoh jeung jelema kitu. Aing ge hayang jodoh jeung dia aing. Keng begang garulis kitu tangkil aing geulis kabogoh aing. Geus dah ulah ribut bae. Mending OTW yuk ka ditu. Ayo ayo ayo. Aing kesel di mah.